perjalanan cinta takkan sejauh ini bila bukan denganmu. Segala yang berarti kulakukan bersama kamu. Tuhan mempersatukan kita berdua, mengukir indahnya cinta seperti legenda. Kau dan aku percaya. Lombesan tipali kaler mangga maju ka dieu papayun papayun baris papayun ka dieu. Nah, teras terus calon besan rombongan tipali kaler mangga penganten istrina, penganten pamegetna, calon mempelai pameget digandeng. Aceh,
Mangga, silakan maju, silakan. Ke sebelah barat, ke sebelah barat. Nah, sebelah barat supaya nanti ada kendaraan bisa lewat. Silakan maju. Nah, baris ini baris tali dia. Terus, ah, cekap. Di pali dia maju, oli. Ini senesna kepengker biasa. Parkir petugas keamanan. Ke pinggir, ke pinggir. Prosesi penampian rombongan calon besan di Jatirja di Kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddata warahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Jeung sapalihna tina tanda-tanda kaagungan Allah. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun tunggal makhluk mantenna nu aya di satung kebing langit satang para ing jagat berpasang-pasangan. Sangkan anjeun aya dina katingtriman, sangkan anjeun aya dina kadamaian. Lajeng Allah nyiptakeun keur aranjeun kabeh rasa asih, rasa nyaah, sayang jeung deuh. Ieu sadayana janten tanda-tanda ti tanda-tanda kagungan Allah pikeun jalma anu berpikir. Dina enjing anu pinuh ku ginulur karahayuan jembar berkah kawilujengan. Langit lenglang poe caang sumirat sarangenge ti paliwetan caangna nyambuang ka alam marcapada. Ahlan wa sahlan marhaban bihudurikum. Selamat datang wilujeng sumping kasep anaking jiwa awaking kehadiran hidup janten totonder kabagjaan kanggo keluarga besar Ibu Serang Rama di dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله داع ولجم سمبيك كسب أناكين جوا أواكين كهدار yang kehadiran hidup dibagiakeun ku Sarang Rama di dieu. Tawis nampi kehadiran hidup di tengah-tengah keluarga besar Ibu Sarang Mama di dieu. Ibu bade ngalungkeun bunga malati. Maju dia. Ya. Dan akan maju. Cepeng. Bu Yena tak dikalungkeun anak dongkok. Selamat. Salaman kan dia, besan, sarang besan, salaman, sarang ibuna, ayeuna, bapak, menek setitik, ibu mana setitik, kalau dia, gencet, digencet, digencet, ya kan dia, udah disangke ayeuna, udah disangke, nah, itu dia. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala ya
Yasin Habibillah. Coba dirinya. Adidinya. Di tengah. Bisa Nesna silakan masuk. Di tengah didinya. Abang kalau gitu di tengah. Bapaknya kalau abang kalau dia datang. Cepat dia. Ya, sudah dia mangga, mangga. So. Bapaknya enggak tahu. Monggo ibu gargane. Iya. Iya, Pak. Sing sajene monggo. Dodok ning kursi kang isi diaken. Para panitia supaya mempersiapkan kursi sebelah sana supaya digeser ke sini. Kursi yang sebelah sana panitia. Kayaknya kelihatannya tamu agak banyak. Tamuna seueur. Mangga kursi digeser ilang ka dieu ka payun. Para panitia kamarana, panitiana. Di kursi nu aya di payuneun paling kidul. Digeser ilang. Kursina canakan ka payun ka dieu. Dibobong, dipegang. Komite cekap pali dia biasa dimanfaatkan dalam pali dia. Geser pali dia. Oh mangga, mangga. Sok sarosna di mana? Persi geser geser, mangga. Mangga biasa. Sa betahna, mangga. Kepada para panitia supados. Pali dia biasa. Kalau semuanya sudah duduk dengan rapi, acara serentampi urang dikawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salamnya sedangkan lemes dia. Iya, sana SMS saya mau bubuk. Tong kosong denai lele. Jalan ne abrug-abrugan. Bakal ngomong aja suwe-suwe weteng besa wis kubrubukan ya. Ya. A'udzu billahi bismillah alhamdulillah alladzi ja'ala nikah sunnah min sunanil anbiya'i wal mursalin alladzi halala nikah wa nadaba ilaihi wa harama syifa wa adzaba alaihi asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya rasulullah khuddiya di qolat hilati adrikni ayuhal hadirun usikum wa nafsi di taqwallah faqad fazal mutakun. A'udhu billahi minasyaitanir rajim wa min ayatihi an khulakulaku min angkusikum azwaja al ayah wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ma'asyar syabab man istatua minkum al-ba'at falyatat zawaz Al-Habis Sadaqallahul Adhim wa Sadaqa Rasulun Nabibul Habibul Karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadiratul kiram, para sesepuh, baik reng-rengan para pinisepuh di keluarga besar calon mempelai putra dari Jatirja, keluarga besar calon mempelai putri, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat hadani Allah wa ayyakum ajmain. Dina enjing anu pinu ku ginulur karahayuan jembar berkah kawilujingan langit lenglang poe caang sumirat sanenge ti paling wetan caangna nyambuang ka awang-awangan nyaangan alamar capada ieu. Dina enjing ieu urang sadaya parantos titis tulis ti ajali kudrat ti rumah kawasa din pinasti anyar pinanggi din pinasti parantos aya dina catetan lauhil mahfudna jodoh pati balja jeung cilakana urang sadaya anyar pinanggi
dina enjing anu ieu di tempat anu ieu dina saat anu ieu nu acara anu ieu urang sadayana kumpul ngariung hempak merbayasak di tempat. Mudah-mudahan kumpul ngariung hempak merbayasak ka urang di tempat urang sadayana kenging kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Santosna prosesi panampian tradisi kasundaan dilajengkeun kana acara serentampi. Dina acara serentampi ieu acara nu baris dipedar nu kahiji acara agendana mukodimah. Dilajengkeun kana pangjajab saur di atas nama keluarga besar rombongan mempelai putra sesepuh anu ditunjuk. Dilajengkeun kana acara panampian teras acara simbolis penyerangan barang secara simbolis di sepuhna mempelai calon mempelai putra. Teras acara salajengna acara prosesi akad nikah dipuntas ku doa tur ramatama. Eta acara nubaris dipedar ku urang dina danget ayeuna supaya stong yang kolong kada jaman nyuntang kada saat acara urang sasarengan buka kalayan ngalap barokah urang secara berjamaah ngaos umul Quran surah Al-Fatihah. Ala hadihi niyah wa kulli niyatin salihah nas'alukal fadilah wal barokah wa bisiri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan ku secara berjamaah urang sadaya ngaos umul Quran surah Al-Fatihah acara nubaris dipedar dilaksanakeun kurang dina isaat aya dina kalancaran aya dina kasuksesan tur aya dina kabarokahan. Para sepuh ibu bapak hadirin sadayana aya syarat-syarat khusus upami kasumpingan tamu arkanu doib parukunan nukaiji ditampi diwajhin sururin ku wajah anu semringah. Eta nu kahiji, jadi upami aya tamu anu kahiji nyaeta makbil dikobulin hasanin ditarima ku panarimaan anu semeah bahkan nembe keluarga besar calon desa di dieu nampi kehadiran tamu ku ngayakeun upacara sanajan sederhana. Santosna ditarima pajlis dicalikeun tos caralik sadayana ya. Bapak-bapak sami lengga ibu-ibu lalucu sarena tos caralik upami parantos calik pasal ditaros sebab anu gaduh bumi di dieu padaryo kaget sae waktos salse mangga ka kasepuhan anu parantos ditunjuk ti atas nama wawakil rombongan calon mempelai putra kanggo ngadugikeun pamaksadan naon pangnas sumping kayu patempatan tah ka kasepuhan anu parantos ditunjuk mangga kanggo ngadugikeun pamaksadan sumping kayu patempatan. Eta mah bari ku bahasa Jawa mangga, bahasa Indonesia mangga, bahasa Sunda mangga dirangkum mangga saha kasepuhan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buah salam, buah takopak. Upami dipasihan salam ku abdi ngajawabnya kena kompak. Margi abdi teh buluk salam teh ngaduakeun ka ibu-ibu, ka bapak-bapak, ka para lagi sadaya. Jantan upami teh ngajawab mah medip. Hayang dirumakeun weh perlu kukurin. Jadi kudu dijawab anu sabener-benerna. Jadi sering duakeun sehingga berkah salam sarerea. Gak punya apa?
Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Wa salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wal 'uqdata min lisani yafqahu qawli ya qawi ya alim ya rahman ya rahim. Amma ba'du. Kalau di kota ini hari ini coba hampir-hampir ngewe dengan hari ini coba. Bapak-bapak, ibu-ibu, para warga seraya, alukusin tuh di pihormat Lampung Tipayun, mangga urang menyatakan puja sinarung puji syukur karirat Allah subhanahu wa ta'ala. Anu mana mantena anu maparin barokah sarang rahmat sarang segala kahnimatan ka urang sadayana, terutami nikmat iman sarang islam, nikmat sehat rohani sarang jasmani, sarang nikmat anu seurus nusana sanesna. Kalina tiata sering kuring atuh tukak atuh selawat sinareng salam. Semoga dilempar juga jujuran urang sadaya nyata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng kakula wargina kapara sahabatna sareng tabiat, atau muga-muga urang sadaya oge diantar umat kanjeng Nabi Muhammad di dunia dugi ka akhirat anu di atos-atos bisa urang sahabatna. Amin ya rabbal alamin. Dua penutus ka Bapak, Ibu, Sohibu, Bet anu kusim kuringi pihormat, atau ka bapak-bapak, ibu-ibu, sesepuh-sesepuh di dia sarika keluarga wadis sadayana anu kusim kuringi pihormat, atau teilap ka aparatur pemerintahan desa anu kusim kuringi pihormat disan, atau kaya-kaya sim kuring sarombongan Tijatirja calon desa bilih kirang tata kirang titi kirang duduga prayoga kirang tinaka sopananana simkuring sarombongan nyulke dihapunten anu saagung-agungna. Atuh bahina tiata deui kumargi simkuring anu seueur ngalir dengan bandar Tijatirja rombongan calon desa maksad sareng tujuan tapi Tijatirja ka Kiarasari nepohode Kiarasari duit ka Kiarasari ieu maksad sareng tujuan teu aya sanes bade nyerenkeun pun icuk putrana jang maduki sarang Neng Jaya. Atau muka-muka ye incu simpuring Tijatirja dugi ka dieu teh hoyong ditampi ku calon istrina sanes pun incu wae anu bari disareukeun teh Pak sadayana anu dicandak ka dieu cari suara kacanda, iya bukan nyari cari suara kacanda anu dicanda, ini sengaja dicanda, wadi di pasikin ka urat yang sari nyata ka sohi ngubet, iya margi, lupa itu dijelaskan cok ditaruskan, iya teh barang kacanda barang dicacanda barang di canda margi ayo barang dicanda mah bener-bener atau terus, wadi dipasrahkan ka anu-anu ngubet di dia. Upami barang dicacanda, contohna macam mobil atau kaleng anu bari dicanda deui atawa barang dicacanda, barang kacanda. Upami barang dicacanda, ti luhur nyaeta sajeungkeun dina bujal.
eta mah cacana. Nanti beureun lah. Taruh dituna kami bapak-bapak sareng ibu-ibu. Tapi nanti jeutreja ka dieu anu maksana bade sareng sumeren Jang Anto atau Rabi Sutanto putrana Bapak Marjuki sareng Ibu Yaya. Atuh hatur nuhun ka Bapak atau anu paratos nampi di rombongan besar ieu teh jeutreja. Gunung Ageung masih ageungan panasin kuring mari paratos nampi. Namun cing kuring sanes dipercanton kayu kurang kali Pak. Saat proses supin kadil upam leres nampi ia calon istri abi hodok terang jenisna atau abi kurang kali na upam nampi nyatu nungun upam itu nampi nyapi ratu. Tapi itu begitu enggak Pak cing kuring itu pergi kurang kali dan masih warahun kasar lama gitunya masih kene teraya pengalaman teraya sagalupi tina boh ngadamel diserang atau rapi padamelan anu naon istilahna pengajar rusih lah udah dihapunten pada ditipun aku tiluhur seujung rambut dihadap seusap dampal jadi sasar tetes sarang pada ditipun sajengka tilu bujal taruh di tuna, di sekuring sekali doi, sari-sari dipercantan koyong terang jenis dah upami ditampi mangga wayahna kadir sakenal koyong terang jenis dah lupita simpuri mau panjang lebar diakhiri, pilih, kau pilih ayah cengsel polok ngobrol, panjang juga raus tak kupingnya bapak-bapak, sarang ibu-ibu untuk senoloh dina memanahan simpuring yukurnya putra anus agak-agungan yahiri wabil topik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon ka kesepuhan anu parantos ngadugikeun pamaksadan naon pangna mantena katut rombongan anu sakieu ngaleut ngengkeuy ngabandaleut ngemat-mat nyatang pinang barisan teh tutuganana jajaran teh pungkasna sing horeng si mana horeng sanes lantung tambuh laku lunta tanpa seja ngalantung ngagaduhan maksud anu tinangtu lunta ngagaduhan paseja anu kalintang utama hatur nuhun ka kasepuhan upami dirangkum panginten uraian ti kasepuhan teh panginten kasepuhan sumping ti Jatireja ka Kiarasari teh nyandak 5S menten gitu nyandak 5S S anu kahiji dinararaga nyukruk galur ajaran Kangjeng Rasul anu kadua diajar ngararap raratan ajaran para ambia anu dijelaskan ku guru urang para alim ulama nuker ku urang dilakukan dinadangat ayeuna kasumpingan anu kahiji seja silaturahmi enten bade nyambungkan tali duduluran yang redgen tali babarayaan bade ngiring silih simbah kurasakan dede simbah ku geterasakannya eta penten nu kahiji bahkan anu nuju dilakukan kurang dina denget ayeuna sigana teh kalintang sederhana na urang Jatireja pendak we jeung urang Kiarasari tah pumi pami teu aya acara silaturahmi mah moal pendak sapertos kieu bahkan sadidinten mah pendak teh taradang dos ayeuna makan dararang dan ibu-ibu ayah berita cenah ti Jatireja tadi teh sameme subuh teh titah masak teh tina haeur cai aralimeun cenah eta titah subuh tepi ka ayeuna bahkan bade angkat teh masih dangdan keneh cenah entarna ge pantes ayeuna teh kuat kuat harerang ibu-ibu teh kan jika nata tadi ayah anu numpak mobil kol buntung ke angin-angin di jalan tiung nak marah renyon jika nata ke angin-angin terus pupurna rada luntur ke angin-angin jika nata dadang dana mati tas subuh pantesan garilis jika nata
Di jam tilu dangdana. Tita masak alim, tita naheur cai embung, naon margina pan arek ngabesan cenah kitu. Da biasana dibesan teh sok sagala aya leres wae, aya cai, aya cau. Aya kue, aya kuah. Sebab apal besan teh di Jatirja ka dieu teh angkatna teh sameme subuh. Insyaallah uih ti Kiarasari santosna seubeuh. Datang ka Kiarasari sate acan duhur. Insyaallah uih ti Kiarasari santosna dahar. Insyaallah. Sebab itu anu disadiakeun teh keur besan. Sebab ceuk Kangjeng Nabi amal ibadah anu babari dilakukeun tapi gede ganjaranana nyaeta silaturahmi. Ayeuna tos karasa di dunya kene ge. Lamun urang getol silaturahmi insyaallah berkah jembar rejekina, panjang umurna, naon hartosna, seueur dulurna bakal babari milik rejekina. Ibu bapak saminggu sameme datang calon besan ti Jatirja, Kang Daryo sareng Ceu Ikem dapurna tos ngebul eta teh. Aya sapi di talian. Aya kebo di dadungan. Aya hayam di kurungan. Lamun besan datang rek dipencit cenah. Tah eta teh sarena kanggo calon besan. Sanajan tos wawuh oge pura-pura teu wawuh we eunah mah. Nya, calon besan ti Jatirja anu karasep negari liste. Anu kadua kasumpingan, kasepuhan, katut rombongan, kayi patempatan di nararaga nyuk curuk saur anu kapungkur. Mapai raratan anu katunda dina mangsa anu baheula. Dina waktos harita wengi hade poena salse waktosna sae. Dipirit ku para sepuh, dirojong ku para inohong, didukung ku para sepuh, bapak ibu lenggah di bumi ieu aya hiji jajaka gandang pertengtang nu kasepna siga Arjuna. Nah ayeuna teh dipasrahkeun ku kasepuhan. Nu kadua nyaeta sumpingna kasepuhan kayi patempatan teh. Anu kadua bade nyuk suruk saur anu kapungkur mapai raratan carita anu katunda dina mangsa nu baheula. Dumeh waktos ayeuna waktu nu ditunggu-tunggu tibeh ditutos lumaku. Mangsa nu dicipta tiba heula tos tumeka wanci nu dianti-anti ti tadi bahkan ti kamari tos dumugi. Kasepuhan masrahkeun hiji jajaka nu asmana Cep Kanto pangintennya. Leres ieu kasepuhan? Tah, ayeuna mah urang jajal heulan. Supados wanoh Cep Kamtona bade piwara ngadeg heulan. Wios nya ibu besan nya, wios. Coba Jang Anto ngadeg heulan. Ieu sanes, Bu nya. Sebab biasana upami ka dieu malam Minggu sok duaan. Nu saurangna ti tanungguan di ditu di Tanjung Sari, manehna mah ka dina sorangan. Biasana nu ka dieu teh duaan. Nusa urang mah di ditu nah sok kadieu nyalira ari kadieu teh tara gagah kieu biasana mah paling make kaos oblong biasana teh ari ayeuna mah geuning di dangdanan luhurna make kopea make bajuna bodas celanana hideung dihandapna pake sapatu lamun diteges-teges kasepna siga Arjuna kalemna siga Prabu Yudhistira jangkungna siga Bima gagahna siga Gatot Gaca lamun nyarita capetangna siga Nakula jeung Sadewa siga kisah Mahabharata ta ieu teh urang Jatirja teh kararasep urang Jatirja mah nu kasep mah nya nu goreng sabreg-abreg meureun ditu mangga panganten calik karunya panganten mah ulah teuing sisa sering ngadeg sora kasepuhan teh dipasrahkeun nembe teh kasih Neng ka Neng Sri Yulianti Neng Lia teh basa ieu na mah salabritisna mah Neng Lia cenah kitu tah ari silaturahmi mah ku abdi tos ditampi atas nama Kang Daryo sareng Ceu Ikem ngandukak ku jinisna mah nya jang
duka ditarima duka henteu, lamun ditarima syukur, lamun teu ditarima wayana balik deui nya. Siap henteu ya? Kudu siap, resikuna kitu lalaki mah. Ditarima syukur, teu ditarima balik deui lah. Ya. Sebab si Neng teh didangdanana teh tita subuh tadating herangna jigana teh. Juru rias Neng Liana tos beres teh acan didang dosanana mangga piwarang kapayun ka dieu aya nu narosan nembe teh. Bahkan ku sepuh mah cenah hoyong langkung ku jinisna. Ayeuna mah ka calon panganten pameget jang anto kantun jajampean we mudah-mudahan ditarima gitu. Nya, nah, duka ditarima duka moal. Lamun ditarima syukur teu ditarima nyawayahna meureunan nya. Ulah maksa nya. Beres encan dangdosna panganten enggal. Panganten teu acan beres. Teu kabayang Pak di dangdosan ti samemeh subuh ayeuna can beres. Wah sigana teh. Geus susah digambarkeunana jigana teh. Ngan tadi lima kila-kila we nya jang nya jang panganten baru jang kamto anu datang mah ka dieu tos ngabring urang Bandung lalaki jangkung bapana bandar kangkung Neng Liana embung coba datang deui urang Lembang bapana bandar kacang ditaros teu ka Gembang. Aya deui urang Cisalak, Bandar Salak, bapana sirahna botak ditolak. Aipes teh sajak. Ya. Jajan sakoteng. Ya. Kacipunagara. Panganten tos encan. Kaciri teh ngarang heula nya ngarang capek barang sana ngarang teh teu capek. Harapan urang mah mudah-mudahan we itu wayang ieu wayang wayangna wayang Arjuna mudah-mudahan we si Neng hayang si Ujang hayang sing hayangna kabina-bina amin batu turun keusik naek kalapa tonggohunana mudah-mudahan jam kamto purun Neng Lia daek dasarwa bogohunana ngan poma ulah siga urang Jatirja batu turun keusik naek kalapa tonggohunana aga pasir teu turun-turun harga batu naek wae arek iraha ngabanguna teu angges-angges ngabanguna ge da mararahal tah mudah-mudahan eta harepanana nya harepana teh eta. Tah lamun panganten diitung tepi ka tilu encan kene nonghol cirina ditarima berarti. Da ngadang dosana na ite kuat kelasna kelasna nya kelas super. Siang teuing. Ibu ibu besana ge teme teh encan anggeus eta teh. Idang dana teh encan anggeus sakieu komamun anggeusna meureunan. Menisiga Sahroni nya. Panganten istri lamun tilu kali teu kaluar. Lain gagal baji ya. Ditarima tanana sebab tadi teh dangdosna digilir. Mamahna heulan tos beres mamahna nembe dipajeng si Enengna. Kitu. Tah ayeuna teh panganten can aya informasi. Ngan informasina panginten ayeuna mah make isyarat teh. Duka lamun ditaros ka ditu da can anggeus ieu teh. Kasepuhan wios urang taros ka ditu. Nya jang kamto. Bisi panasaran. Bili panasaran urang ka kamar ka ditu pangantenna kudu diteang meureun can beres dangdosna. Tapi kan kasuantenna mah ka kuping ka dieu meureunan nya. Dangdosna can beres imani iya lain pengantena sanes ima besan istri kan tiri itu kan ima ampun
Can beres dangdosna? Can beres dangdosna? Can beres keneh wae jangkam to ite. Lamun ditampi nuhun teu ditampi kumaha? Balik deui bagen. Kajen balik deui. Karunya tuh kuat ngesang ibu tingali. Mana pangantena? Ih pangantena neng cepengan ini neng. Nah, neng ke dia. Supados kasaksen kusadayana. Tak iya penten. Jangkam to cikan tingali kapalih dia. Iya sanes. Lamun ditampi nuhun teu ditampi uih deui kumaha? Kudu jantan nya. Sok jajampean ayeuna mah sok. Kuku nyeman bisi teu tarima. Sebab pan tadi ku bapa tos dicarioskeun. Urang Bandung. Jangkung, bapana Bandar Kangkung, embung. Urang Lembang datang, bapana Bandar Kacang, teu kagembang. Urang Jalan Cagak, bapana Bandar Salak nganjakal sirahna botak ditolak. Tah ayeuna sumping neng jangkam to. Ku neng katingali itu nu di luar, tinggalilan ka ditu. Aya lemari sor bapa mana meteh nyanggakeun cenah. Namina teh barang bawaan. Aya barang bawaan, barang kebawa, barang dibawa-bawa, barang bawaan tija-tireja dipasikeun ka neng ditampi sah milik duaan neng sareng si Aa. Barang kebawa, barang ti ditu dibawa ka dieu uih dibawa deui. Aya barang dibawa-bawa, tah eta mah namina teh ATM. ATM teh naon? Sanes anjungan tunai mandiri tapi alat tusuk manual duka naon teh bentukna. Ibu-ibu mangartos danya, Ibu. Padahal nama temete pak ngaharewas ke abdi tangkal jengjing jeng angsana tangkal jengkol di astana lain jengjing lain bawa nu diharap kentet tapi nu ngarengkol dina calana duka naon ya tetenya. Ibu-ibu nu apa teh sadayana neng barang anu dicandak ku si AA ku akam to bare ditampi ditampi tuh alhamdulillah. Nabi barangna eta mah jelemana mah duka diterima duka moal keun ti tangesang heulan nya. Ya barangna mantos ditampi neng. Nah ayeuna buktoskeun ku neng mana tadi teh pasian sok lamun ditampi baledog ku eta mana sok baledog. Di baledog mangga naon nu beurangna awas nu kira-kira tong bahaya we neng sok baledog. Nah, mana sok cikan. Ah kadinya baledogna teh Gusti nu agung. Aya naon dirinya teh Gusti. Nah baledogna kadinya gini. Diwarai ya ayo. Diwarai beli. Geuning baledoge mono gini. Atos neng na calik di dieu tos. Ayeuna supados ka kuping ku sadayana reug-reug sadayana mangga waler ku neng kuneng lia kinten-kinten akam to ditampi moal ku neng ditampi a krongo beli krongo apa je diterima alhamdulillah berarti tos ditampi penten kesepuhan silaturahmi tos ditampi silaturwa di tos ditampi silatul rizki nyambungkeun tatali rezeki tawis ka deudeuh tilam kanyaah haraga katineung ti ibu sareng ramana ti kaler nyanggakeun barang candakan supados katampi kuneng atos tos katampi tah ayeuna panginten secara simbolis dipasrahkeun ku ibuna ka ibuna deui mangga anu kinten-kinten anu hampang we mana anu hampang kadokie nah kadokie be ti ibu ka ibuna ibu ngadeg berarti kamera dari sebelah sana ya ibu mayun ka ditu nah silakan senyum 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 nah gitu iya pegang
Kameramen siap. Saling bersalaman. Kameramen senyum. Salamanan keheulan atuh salaman heulan. Ah, sok. Kameramen udah? Salaman sambil senyum. Ya, setengah jam ayo senyum terus. Ya, terima kasih. Barakallahu. Alhamdulillah menten kasepuhan sadayana tos katampi kantun engkin ngantosan. Ta kumargi barang tos katampi panginten sadayana mangga ku para panitia di estafetkeun, di kalebetkeun tiasa. Bili dicanak uideung kana. Ka para panitia mangga. Para panitia barang bawaan tos dipasihkeun ti mempelai putra sah milik Akamto sarang Neng Lia kanggo bekal ngagayus sagararing rumah tangga. Diestapetkeun emang enggak diestapetkeun. Sadayana anu enteng mangga candakan diestapetkeun, diestapetkeun supados enggal. Anu salajengna penginten silatul kasbi nyambungkeun tatali kasab padamelan. Mungkin jangkamto gaduh padamelan, Neng Lia gaduh padamelan. Dihijikeun tatali damel eta malah mandar mungkin didoakeun ku urang sadaya padamelan anu nuju ditekuni, kasab anu nuju digarap, mugia janten wasilah karena lumung surna kasinugrahan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah penginten akad tabu seberaha? Tabu 10 ayana nembe tabu 8 ya, tabu 8 pengen ibu-ibu buru-buru wae mencerong nateka ditunya. Akad nikah insyaallah tabu 10 ayana nembe tabu 8 aya waktos kanggo beramah tamah. Katingalina ibu-ibu meser soto ka pusaka jalana abrug-abrugan mun pidato ulah lila-lila beuteung besan geus kukurubukan apalah. Kicipna ge geus jarang beda tuh. Siga nu cacingeun. Rupina sarentampi dina raraga serah terima besan pameget ka besan istri parantos tutug rampung tuntas baragat. Acara urang pungkas ku sasarengan ngaos hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Terakhir insyaallah urang sambil ngantosan acara walimah akad nikah. Urang sakan tenan penten. Iya panitia tos siap nyendok. Nah, sambil ngantosan prosesi akad nikah mangga ibu-ibu tipayun nyandok heulan. Mangga. Sakitunu kapihatur. Wallahu afiq laqwami tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge perhatosan kangge calon mempelai pengantin istri, pengantin pemeget supados menepati kursi anu parantos dicari sadiakeun. Oge kangge walina kumargi acara akad nikah badai di kawitan begituna segala sesuatuna kada dipersiapkan supados tina pelaksanaan teu aya anu kakirangan. Hatur nuhun atas tina perhatosanana.
kangge wali wali di dia. Kangge wali Bapak Data. Dipersiapkan dua orang saksi di panganten pameget oge panganten istri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbi wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para bapak, saudara para ibu bil khusus calon mempelai hormati, saya selaku penghulu petugas pencatat tiga pada kali ini melaksanakan pemeriksaan ulang administrasi. Barangkali ada nama yang lepat nanti dalam pelaksanaan akad nikahnya. Pertama, calon mempelai wanita nama lengkap Sri Yulianti, Subang, tanggal 5 bulan 3 1997, Indonesia Islam Wira Swasta, Kampung Mulyasari, RT 1003, nami Bapak Data ya Neng ya. Neng Sri Yulianti, pendidikan terakhir tamat sekolah apa dulu Neng? SMA. Status perawan janda, perawannya. Nama ibunya Ibu Akem ya. Bertindak selaku wali adalah Bapak Data, Pak. Bin siapa Pak Data? Bin Kasma. Sanes kan Mas Sanes. Bin Bapak Kasma, Pak Data Yuswana seberatun umurnya, Pak? 45 tahun. Indonesia Islam Wira Swasta, tempat tinggal Dusun Tanjung 3 ya Pak ya, Tanjung 3. Sri Yulianti putri kandung Bapak. Sanes putri angkat sanes ya. Selanjutnya kepada calon mempelai pria. Nama lengkap Kamto. Bentar. Kamto tanggal lahir Subang tanggal 3 bulan 7 1994 tok. Indonesia Islam Swasta Dusun Jatirja RT 0301 nami Bapak Marzuki. Eto. Kamto tamat sekolah apa dulunya tok? Tamat sekolah apa dulu? SMK. Statusnya jejak atau napi duda tok? Sana sudah sanesnya. Nami ibuna? Ibu, jadi Ibu Yaya, larsentek. Untuk pernikahan kali ini, Kamto mau memberi mas kawin berupa apa mas kawinnya? Perhiasan mas. Berapa gram to? 10 gram. Terus apa lagi to? Masih ada yang lain nggak? Udah cukup ini aja, mas kawinnya. Mas kawinnya perhiasan emas 10 gram ya Teh ya. Alhamdulillah pemeriksaan sudah selesai. Kita lanjut pada acara inti akad nikah. Rukun nikah ayat 5. Kaiji calon pengantin pamegat sadere Kamto. Anu kadua calon pengantin istri Neng Sri Yulianti. Anu katilu Bapak Wali Bapak Data. Anu kaopat syahiden dua orang saksi. Saksi pertama selaku petugas Bapak Amil Bapak Adim ya. Saksi Kaiji Pak Adim. Saksi kedua, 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 saksi ked
Yos, tos aya tos aya hiji kanun hiji deui bae mangga. Siswanya Pak, umurnya Pak? Umur? 63. 63 tahun. Pedamelan? Kani. Tempat tinggal Pak Uwi? Gantar. Gantar. Nu kalima ijab kobul. Ijab pernyataan Bapak Wali menikahkan calon pengantin wanita. Kobul terima nikah dari calon pengantin laki-laki. Bapak dan Ibu yang saya hormati, perlu diketahui yang berkewajiban menikahkan bukan saya. Saya selaku penghulu petugas pencatat nikah. Yang berkewajiban menikahkan Bapak Wali, walinya Bapak Data. Maka Pak Data, putri Bapak nikahkan oleh Bapak selaku walinya. Namun sebelumnya kelengkapan dokumen pernikahan ditandatangani oleh masing-masing pihak, diawali oleh calon pengantin laki-laki. Tanda tangan dulu, Tok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Anu pertama, anu simkeun tiga hormat calon kedua mempelai. Oge Bapak Wali, kedua orang saksi. Bapak Ibu sadayana anu hadir di tempat, mudah-mudahan urang singkeng ridho Allah Subhanahu wa taala. Satacan acara ijab gobul mangga urang sarang-sarang maos istighfar mau dua kalimat syahadat urang doakeun mudah-mudahan salon mempelai ieu dijantenkeun keluargana anu sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Min kulli dhanbin adim wa tubu ilaihi. Min kulli dhanbin tubu ilaihi. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sok Neng Sri Yulianti, sok ke Bapak Bali sasalaman Neng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Abdi Ayuna, nyuhunkeun diwalian nikahkeun Abdi Ka Akamto putrana Bapak Marjuki dengan mas kawin ku perhiasan emas saagungna 10 gram dibayar tunai. Bapak ikhlas, Abdi ikhlas, Abdi ridho. Udah nyuhunkeun nikah. Iya. Siap. Ridho. Ika. Diwakilkan. Mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Naib. Bapak Haji Sarana. Abdi ayeuna ngawakilkeun ka bapak nikahkeun putri abdi nunamina Neng Sri Yulianti Ka Ujang Kamto putrana Bapak Marjuki kalawan mas kawin ku perhiasan emas nu ageungna 10 gram dibayar tunai. Abdi ikhlas, Abdi ridho. Pak Data selaku wali kanggo nikah kenana ngawakilkeun ka abdi nya panya. Kedana mah Pak Data kedana teh panya. Jadi wakil bae Pak. Kita mohon mangga tampil ke abdi nya mohon. Mangga Pak Data nak keluar lah ngali. Sok saksina Pak. Ngali ya. Kita nu rada rada mundur min. Sok siap tok. Sudah bisa menjawabnya? Pakai bahasa apa tok? Bahasa Indonesia. Indonesia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra, Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahu al-'adzim. Usikum wa nafsi bi taqwallahi faqad fazal mutaqun. Aqulu qouli hadha wa astaghfirullahal 'adzim li wa lakum wa lisal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Siap, Tok? Siap. Ayo. Mangga saksinya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kamto uzawijuka alama amarallahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya kamto, saya nikahkan Sri Yulianti binti Bapak Data kepada engkau yang walinya telah mewakilkan kepada saya untuk menikahkannya dengan mas kawin perhiasan emas seberat 10 gram dibayar kontan. Saya terima nikahnya Sri Yulianti binti Data dengan mas kawin emas sebesar 10 gram dibayar kontan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kamto, saya nikahkan Sri Yulianti binti Bapak Data kepada engkau yang walinya telah mewakilkan kepada saya untuk menikahkannya dengan mas kawin perhiasan emas 10 gram dibayar kontan. Saya terima nikahnya Sri Yulianti binti Bapak Data dengan mas kawin sebesar 10 gram dibayar kontan. Tenang toh, jangan buru-buru toh ya, masih pagi kalem aja ya. Oke. Siap toh. Mic-nya kesini aja, mic-nya kesini kan. Nah, gitu. Kalau kontan langsung jawab. Enggak usah diturunkan mic-nya nih. Nah, siap. Nah, kita udah bagus sudah. Kontan saya terima nikahnya, cuma mas kawin yang gak disebutkan ya. Dengan mas kawin tersebut dibayar. Siap toh. Ya. Tenang toh, siap. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kamto, saya nikahkan Sri Yulianti binti Bapak Data kepada engkau yang walinya telah mewakilkan kepada saya untuk menikahkannya dengan mas kawin perhiasan emas 10 gram dibayar kontan. Saya terima nikahnya Sri Yulianti binti Bapak Data dengan mas kawin tersebut dibayar kontan. Siapa? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhrina maulana Muhammad. Allahumma amin ya rabbal alamin, hamdan syakirin hamdan na'imin. Allahumma gfir lana dhunubana wa liwalidina wa rahamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma li bainakuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Allahumma li bainakuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha.
Allahumma lipenakuma kama alafta baina sidina Muhammadin wa Khadijatul Kubra. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallahi amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Acara akad nikah sudah selesai. Sebelum pemberian mas kawin dan buku nikah, saudara Kamto, tok, menghadap sini tok, dengarkan. Ada psikotalik talak, ada empat hal yang tidak boleh dilanggar oleh Kamto ya. Yang pertama, tidak boleh meninggalkan istri selama 2 tahun berturut-turut. Yang kedua, tidak boleh tidak memberi nafkah wajib selama 3 bulan. Yang ketiga, tidak boleh menyakiti jasmani istrinya Kamto. Yang keempat, tidak boleh mengabaikan istri selama 6 bulan tok ya. Kalau dari 4 hal ini dilanggar salah satunya oleh Kamto, kemudian Sri Yulianti tidak ridho menggugat ke pengadilan agama dan diterima gugatannya oleh hakim, maka saudara Kamto jatuh talaknya 1. Paham gak toh? Dijaga yang kuat, jangan sampai jatuh talak, supaya Kamto menjadi suami yang tanggung jawab dunia akhirat. Amin. Ketogen yang Sri harus jadi istri solihah ya, istri yang taat, bakti dan patuh kepada suami. Insya Allah dengan modal semarai, menghormati dan memaafkan, mudah-mudahan terbentuk 1 pasangan rumah tangga yang mawaddah dan warahmatan, panjang jodohnya, amin. Panjang umurnya, banyak rezekinya dan banyak anaknya. Terima kasih. Sekarang silakan mas kawinnya kasihkan toh. Dibuka kudungnya, tiungnya buka, kasihkan mas kawinnya. Kasihkan, kasihkan. Nah, coba kasihkan. Salaman yang sama, salaman, sentangan, oke. Oke, simpan mas kawinnya. Silakan berdiri, tau. Berdiri semuanya, berdiri. Oke. Pegang, tau. Pegang 2 tangan. Saya atas nama Menteri Agama memberikan buku nikah kepada Kamto sebagai bukti pernikahan Kamto sama Sri Yulianti sah menurut agama dan diakui oleh pemerintah. Ini namanya buat Kamto, namanya SIM, tau. Surat izin menginap ya, oke. Supaya nginapnya aman ada SIM-nya. Selamat. Neng Sri pegang neng. Saya sama Menteri Agama memberikan buku nikah sebagai bukti pernikahan Neng Sri sama Akamto sah menurut agama dan diakui oleh pemerintah. Untuk Neng Sri bukan SIM, namanya STNK neng. Surat tanda nomor kamar ya neng ya, oke. Terima kasih, selamat, barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau tak boleh.
Kok
Berasi mas, berasi. Iya, berasi. Ale-ale. Terus
2 3 Yo. Itu lalakin itu kada. Dua tiga. Yuk. Satu dua. Tahan. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Puji dan syukur seraya kami panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hari ini barang kibarnya komunitas seni budaya JM Nada Entertainment yang punya bakal segera menyambut Anda di suasana siang hari ini. Tapi sekali di segmen kami yang pertama, sebelum kita menunaikan ibadah sholat duhur, Kang Marcel. Iya, kita jauh rajin di kamar mana? Apaan? Jauh rajin.
Kurang, cowok teh yang lebih jadi pakai kunjungan, apa pakai lebek, lejeng naib, basiki. Pakai saja lu menang. Itu ada yang jual oke. Oh,
biasa loh. Bu RT, Wilujeng. Ibunya keluarga Hajat. Ibu Carti. Oh, itu Ibu Carti. So, siap. Cicing lo pakai nih ya, mengani 14 ini. Isman, moga Tuhan, rias penganten. Iya. Aduh, ayang ga on air ke YouTube. Oke, makasih banget. Bu RT, siap. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta di Surabaya untuk menengok pacar di sana mengendarai kereta malam bukit cari sendiri barang lo anak-anak yang serombongan yang punya wilayah aja sedikit saya.
Ibu Hajar yang tanggung jawab nanti. Alah. Dari jeng Mama Vian yang Mama punya Hongkong. Sederet maning jepul sana masih mentok. Kok jelas mana di Hongkong kabeh gitu? Di Hongkong. Kopi lambada ayo siap tenang bro. Ada kopi lambada bang? Kopi luwak ayo. Daewe. ABC. Tapi tidak kopi hidden. Mama Vian yang punya kopi luwak. Kopi luwak. Dengar musik lambada. Bekak-bekak jayanya. Dia tawarkan kopi lambada. Oh, kasihku. Tepat pukul 24.00 buat Anda yang suka dengan drama Tarling bersama
JM Nada. Akhir kata, atas nama pimpinan serta kerabat kerja yang bertugas. Thank you.
Yeah.
Yakin dong. Cuma aku juga. Sudah pendek. Terima kasih.
Thank you.
satu. Tahan. Berarti dulu. Satu, dua, tiga. Oke, tahan. Satu, dua, tiga. Oke, bentar. Fokus lagi. Oke, satu, dua, tiga. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Ngantuk. Baru subuh. Cari nih, ya. Iya tuh ulah nugeris wae senter teh halangan kok ieu. Duh, ya halo. Ini lewat aja.
Naon? Satu, dua, tiga. Haha. Bulan mengatakan penuh. Dua, tiga. Thank you.